Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah luar biasa. Allahu Akbar. Sudah makan belum? Belum. Marhaban ahlan wa sahlan ya syahrul Ramadan. Telah datang bulan Ramadan, bulan yang istimewa. Kita sambut hari kedua bulan puasa ini dengan gembira. Karena man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu ilan nar. Barang siapa yang bergembira dengan masuknya bulan Ramadan, maka Allah akan mengharamkan jasadnya masuk ke dalam neraka. Sandriyin sandriyat, sebelum kita mengkaji beberapa kitab yang insya Allah semoga Allah lancarkan kajian pada siang hari ini di dalam acara ngaji online. Pasaran kitabnya kitab-kitab kecil yaitu Minhatul Muwis, Taisirul Khalaq, dan Arba'ur Rasail. Mudah-mudahan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Semakin kita mengerti tentang makna Ramadan, pasti kita akan menjalankan ibadah di bulan Ramadan ini dengan khusyuk. Ada yang mengatakan para ulama bahwa Ramadan itu ibarat tamu yang agung yang membawa sejuta harapan dan kepastian. Coba saja bayangkan oleh kita di bulan ini dosa kita dimaafkan, bahkan doa kita pun akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis riwayat Ibnu Abbas, Rasulullah berkisah tentang bulan Ramadan ini dengan kata-kata indah. Rasulullah bersabda, setiap kali kita masuk bulan Ramadan, itu surga ditata dan dihiasi dengan dekorasi yang indah. Pada malam pertama bulan Ramadan, angin al-mutsirah itu akan bertiup di bawah arsy, menggoyang-goyang dedaunan-dedaunan dan pintu-pintu surga, sehingga terdengar suara para bidadari-bidadari yang genit-genit dari jendela pintu arsy di tingkat atas. Para bidadari itu pun bertanya kepada malaikat Ridwan, "Wahai Kang Ridwan, siapakah yang akan melamar kepada Allah untuk dinikahkan dengan seorang di antara kami?" Lalu malam apakah ini? Begitu indahnya surga ini. Malaikat Ridwan pun menjawab, "Wahai para bidadari yang cantik dan bohai, ini adalah malaikat dan ini adalah malam pertama di bulan Ramadan." Lalu Allah berfirman di dalam hadis qudsinya, "Ya Ridwan, bukalah pintu-pintu surga untuk umat Nabi Muhammad yang berpuasa. Dan kepada malaikat Malik, tutuplah pintu-pintu neraka untuk umat Nabi yang sedang berpuasa. Dan kepada malaikat Jibril, turunlah ke bumi, rantailah seluruh setan dan buanglah ke laut agar tidak mengganggu puasa umat Nabi Muhammad subhanallah." Dan setiap malam Ramadan perlu kita ketahui, Allah itu berseru sampai 3 kali. Barang siapa yang meminta, aku kabulkan permintaan.
Barang siapa yang bertobat, aku terima tobatnya. Dan barang siapa yang memohon ampunan, maka aku akan ampuni. Allahu Akbar. Jadi bulan puasa ini adalah bulan yang istimewa bagi umat Nabi Muhammad SAW. 10 hari pertama disebut dengan jamuan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. 10 hari kedua itu juga merupakan jaminan dan jamuan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan 10 hari yang terakhir adalah jamuan pembebasan dari siksa neraka. Ini bulan Ramadan bisa disebut sebagai bulan apresiasi Allah dan bulan penuh reward plus bonus buat umat Nabi Muhammad SAW. Maka ayo kita maksimalkan bulan Ramadan ini, kita isi dengan aktivitas-aktivitas yang bisa mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena pahalanya berlipat ganda buat kita. Oleh karena itu, karena bulan Ramadan ini disebut dengan bulan jamuan, berarti kita harus siap dan menyiapkan diri untuk dijamu. Sehingga ada ibarat orang mengatakan, kalau umpamanya kita akan kedatangan tamu istimewa, jangan. Iya, tapi di on dulu. Ibarat kita ini sedang menunggu datangnya tamu yang istimewa, bagaimana kalau umpamanya kita akan kedatangan seseorang yang istimewa ke rumah kita? Tentu kita akan mempersiapkan diri kita, mulai umpamanya membersihkan pakaian kita, memakai wangi-wangian tubuhnya, sikat gigi, dan tak lupa berikan senyuman kepada orang yang sedang melihat kepada kita. Itulah cara bagaimana agar tamu istimewa itu suka dengan kita. Lamun tiamal aya jalma rek datang ke imah urang mawa duit seperti ditelepon bahwa sore ayeuna saya mau datang ke rumah Anda membawa uang sekoper. Kira-kira apa yang akan kita lakukan? Mempersiapkan kedatangan tamu yang istimewa. Mungkin tempatnya dibersihkan, begitu pula jamuan makanannya disiapkan, minimal air minumnya ada. Iya marek datang tamu istimewa, porsina ayati kotokan, teu dibere cai-cai acan. Kira-kira eta tamu istimewa balik di mana? Ini bulan jamuan istimewa dari Allah. Persiapkan diri kita, jangan sampai nanti hadiah atau jamuan istimewa ini tidak diberikan oleh Allah kepada kita. Allahu Akbar. Nauzubillah summa nauzubillah min dzalik. Jangan perbanyak tidur, perbanyak ibadah. Iya teh Ica, Dede bawa stiker direkam, jadi mengganggu. Mungkin motong diajak ke dia. Ya, sekali lagi kita tingkatkan kualitas amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di bulan suci ini kita bisa menjaga diri kita. Juga mudah-mudahan kita masuk surga dari pahala amal kita berpuasa. Amin.
Ada beberapa sunnah-sunnah yang memang harus kita kerjakan ketika di bulan Ramadan ini. Anjuran-anjuran atau sunnah di bulan Ramadan diantaranya memperbanyak membaca Al-Quran, karena satu huruf saja dibalas oleh Allah ribuan kali lipat. Baru satu huruf, apalagi dalam satu ayat, apalagi satu surat, apalagi dalam satu bundel Al-Quran atau 30 juz. Ada riwayat mengatakan Imam Syafi'i itu menghatamkan Al-Quran di bulan puasa 60 kali. 60 kali dalam sebulan, nggak kebayang kan? Majuan Sandrina, kan? Di sini kita kotor di dapur mah. Maju. Yang kedua, sunnahnya di bulan Ramadan itu salat taraweh. Salat taraweh itu bagikan sayur tanpa garam. Jadi kalau ada orang yang puasanya full sehari, tetapi dia waktu malam tidak taraweh, yaitu sama dengan 4 sehat, 5 batal. Karena nggak sempurna. Jadi penyempurna dari bulan puasa itu adalah sembahyang tarawih. Jadi jangan dianggap remeh. Tarawih itu jangan dianggap remeh, tapi anggap sangu oleh kita. Jangan dianggap remeh itu ada muasabah itu. Jadi sholat taraweh itu harus, apalagi Anda sudah tahu tentang keutamaan dari sembahyang taraweh, mulai dari malam pertama sampai ke malam ke-30-nya. Ada lagi nanti apa? Di bulan Ramadan dianjurkan nanti 10 hari terakhir i'tikaf di masjid. I'tikaf di masjid. Walaupun sekarang ada anjuran jangan ke masjid, tapi kalau tidak bergerombol i'tikaf nggak apa-apa. Gitu. Pahalanya juga besar buat orang yang beritikaf. I'tikaf 1 jam saja itu bisa sama dengan kita beribadah 70 tahun. Ibadah beritikaf penting buat kita. Di bulan Ramadan pun memperbanyak sedekah makanan. Alhamdulillah, santriyin santriyat mah dijamin selama ngaji pasaran, dijamin dikasih untuk takjil berbuka puasa. Kumaha sahurna? Sami sahurna oge alhamdulillah aya we nu masihan mah. Da inu masihan masak ngarira teu naon. Dan teribu ya. Ali masak aya bude, aya Pak D, aya Pak Boye kan. Itu banyak gitu. Banyak pilihan buat kita. Di bulan Ramadan pun sunahnya adalah sahur. Dan di bulan Ramadan buka yang manis-manis. Buka yang manis itu bukan berarti senyum dan senyum terus, ya. Ya minimal ada teh botol sosro gitu ya. Berbukalah dengan yang manis, ada kurma. Tidak ada kurma cukup dengan air juga tidak apa, air putih juga. Atau ada yang manis yang lainnya. Jadi itu ada beberapa anjuran atau sunnah di bulan Ramadan yang bisa kita lakukan. Untuk kajian pertama kita buka dulu kitab Minhatul Mughis. Yang belum punya kitabnya cepat. Kitabnya kita insya Allah 3, mudah-mudahan tamat. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Minhatul Mughis ini karangannya sama dengan kitab Taisir Kholaq, yaitu Hafiz Hasan Al-Mas'ud. Beliau ini adalah Grand Syekh Al-Azhar, merupakan rektor dari Universitas Al-Azhar Mesir. Bismillahirrahmanirrahim. Kalawan nyebut jenengan Allah, sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparina nikmat alim sareng ageung Allah ka abdi-abdina di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparina nikmat alim Allah ka abdi-abdina di akhirat unggul.
Alhamdulillahillazi wasala man asnada amrohu ilaih. Alhamdu ari sadaya puji lillahi eta tetep kagungan Allah. Allazi wasala anu nganepikeun. Ieu lazi man kajalma asnada anu nyandarkeun nyandingkeun ieu man amrohu kana urusanana man ilaihi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rafa'a jeung ngangkatkeun Allah man kajalma wa qafa anu nyicingkeun ieu jalma roja'ahu kana ngarep-ngarepna ieu jalma ala fadlihi kana kautamaanana. Ala fadlihi kana keutamaan Allah. Wa qata'a jeung geus mastikeun bi annal khaira kana sanya-nyana kaalusan kullahu tegasna masa kabeh khair ladaihi eta aya tetep mungguh Allah. Wassalatu jeung ari rahmat wassalamu jeung kasalamatan ala sayyidina eta tetep ka pemimpin urang sadaya Muhammadin tegasna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdhalil anam anu pangutama-utamana pirang-pirang makhluk al-ati anu bakal datang bi ahsanil hadisi kalawan mawa alusna hadis alusna ucapan wa asdaqil kalami jeung pangbener-benerna omongan wa ala alihi jeung ka keluargina Kanjeng Nabi wa sahbihi jeung ka sahabatna Kanjeng Nabi at-tahirina anu suci kabeh allazina sohat anu alus naon azaimuhum pirang-pirang pamaksudanana itu sahbihi wa hasunat jeung alus naon niyatuhum paniatanana itu sahbihi walam yad'ufu jeung teu lemah an iqamati sya'iriddin tina ngadegkeun pirang-pirang syiar agama. Amma ba'du anapun sabadana bismillah alhamdulillah fahaza maka ari ieu nu hadir dina hate ihtisorun eta ringkesan min kutubil arifina tina pirang-pirang kitabna pirang-pirang anu nyaho kabeh wa talhisun jeung kesimpulan min kalamil immati ti pirang-pirang ucapan umat imam-imam al-mutaqaddimin anu ti heula kabeh auradu ngadatangkeun kaula fihi dina ieu ikhtisar ahsanal mulahi kana pang alus-alusna anu alus wa auradu jeung ngadatangkeun kaula bihi kalawan ieu ikhtisar taqribal ilmil mustalahi kana ngadeketkeun ilmu mustalah wa huwa maka ari itu ikhtisar min ajalil muallifati eta tina pang agung-agungna karangan wa ingkana jeung bukti itu ikhtisar muntaziman eta anu narima kasusun fisilkil muqaddimati dina tali pendahuluan denaun tina jalan anu diheulakeun. Waqad sama itu jeung teman-teman geus ngaranan kaulahu kana itu ikhtisar min hatal mughis kana ngaran min hatul mughis fi ilmil mustalahul hadis dina ilmu mustalahul hadis rojian halna ngarepkeun minallahi ta'ala ti Allah ta'ala at-taufiqa kana taufiq wal hidayah jeung hidayah ila aqwamit thariq kana pangkuat-kuatna jalan.
Walaqad aqulu jeung teman-teman ngucap kaula li talibil ilmi ka anu neangan ilmu allazi yabghi anu merlukeun ieu talibil ilmi al huda kana hidayah wa yarumu jeung ngamaksud ieu talibil ilmi wajha sawabi kana jalan anu bener. Ya qari'an he jalma anu maca ilmal hadisi kana ilmu hadis diroyatan tegas nama hadis diroyah. In rumta lamun ngamaksud anjeun tahriron kana ngabersihkeun. Oh eta. Faluz maka kudu nyopot anjeun bi kitabi kana kitab kaula. Falaqad hawa maka teman-teman ngurung ieu kitab ma'al ihtisar sarta ringkesan fawaida kana pirang-pirang faidah. Lam yahwi anu teu ngurung ha kana itu fawaid sifrun. Naon sifrun? Kitab anu panggedena ma'al itnabi sarta panjang caritaana wa jeung ngadatangkeun itu fawaid buyutal fan kana pirang-pirang bait nafan min abwabiha tina pirang-pirang babna itu buyut atau fawaid boleh karena buyut biasa. Wajana jeung metik minal maksudi tina pamaksudan khairul babi kana pang alus-alusna pirang-pirang ahli fikih. Wa ilal ma'ani jeung ka pirang-pirang makna qad asaro teman-teman ngisarahan ya ma'an fa asbahat maka jadi lil aqli kana akal sapirotan eta anu ngalumpangkeun bi ghairi niqabi kalawan teu make tutup-tutup. Muqaddimatun ari eta muqaddimah pendahuluan season 1. Yan qasimu narima kabagi naon ilmu hadis ila qismaini kana dua. Al awalu ari nu kahijina ilmu hadis diroyatan eta ilmu hadis diroyah. Asani ari nu kaduana ilmu hadis riwayah eta ilmu hadis riwayah. Walikulin jeung eta tetep pikeun hiji-hijina minal ilmaini tina ilmu dina dua ilmu hadis diroyah jeung hadis riwayah. Mabadi'u ari pirang-pirang mabade, pirang-pirang dasar. Yan bagi anu penting naon ma'rifatuha nganyaokeunana itu mabadi walihatatu jeung ngacermati biha kalawan itu mabadi liyakuna supaya bukti saha asyari'u syariat fihi ma dina itu hadis diroyah jeung hadis riwayah ala basiratin tamatin kana pandangan anu sampurna wal nasra jeung bakal tumandang fi bayaniha dina penjelasanana itu mabadi. Panaqulu maka ngucap kami mabadi ilmil hadis diroyah ari ieu mabade ilmu hadis diroyah dasar-dasar pokok ilmu hadis diroyah yuhadu dita'rif naon ilmu hadis diroyatan ilmu hadis diroyah wa huwa ari itu ngaran hadis diroyah al ma'rufu eta dikenal bi ilmi mustalahil hadis kalawan ngaran ilmu mustalahul hadis bi annahu kalawan sanyanyana itu hadis diroyah ilmu nyaeta hiji ilmu yurabu anu dikanyahokeun bihi kalawan itu ilmu naon ahwalus sanadi tingkah sanad wal matni jeung matan
Wa kaifiyatu tahammuli jeung praktek tahammul. Praktek tahammul teh penyampaian nikul hadis. Wal ada jeung penyampaianana wa sifatur rijali jeung sifat-sifatanana anu ngariwayatkeun hadis. Wa ghairi zalika jeung liana itu kabeh. Wa mauduhu jeung ari mauduna itu hadis as-sanadu wal matnu nyaeta sanad jeung matan. Saha anu gandeng euy ngobrol wae. Min haitsu sihatu tina sakira-kira sah wal husnu jeung hasan. Wa nahu zalika jeung umpamana itu kabeh. Wa samratuhu jeung ari buahna itu hadis diroyah ma'rifatul hadis sahihi nyaeta nganyahokeun hadis sahih. Wa awaluman jeung ari pangmimiti-mimitina ulama sonafa anu ngarang ieu man fihi dina hadis diroyah Al-Qadi Abu Muhammad bin Hasan bin Abdurrahman Ar-Romahumurmuzi nyaeta Hakim Abu Muhammad Hasan bin Abdurrahman Ar-Romahurmuzi rahimahullah wa sama jeung ngaranan ieu Qadi Abu Muhammad Hasan kitabahu kana kitabna Al-Muhaddisal Fasil ngaran kitabna Al-Muhaddisal Fasil wasmuhu jeung ari ngaranna itu hadis ilmul hadis diroyatan eta ngaranna ilmu hadis diroyah. Sama jeung dingaranan itu ilmu mustalahul hadis kana ngaran ilmu mustalahul hadis. Wastimdadu jeung ari istimdadna panyokotanana min tatabbu'i ahwali ruwatil hadisi eta meneliti tina pirang-pirang tingkahna ruwate jalma anu ngariwayatkeun hadis. Wa hukmuhu jeung ari hukumna itu ilmu diroyah annau sanyanyana eta ilmu diroyah fardu ain eta fardu ain alaman ka jalma infaroda anu mandiri anu ngamencilkeun ieu man bihi kalawan itu ilmu. Wa fardu kifayatin jeung fardu kifayah hukumna inda ta'adudi pikeun dina nalika cawis-cawis. Wa nisbatu jeung ari nisbatna itu ilmu ila ghairihi kana liana minal ulumi tina pirang-pirang ilmu at-tabayyunu eta nisbatna tabayyun. Wa fadluhu jeung ari kautamanana itu ilmu annahu sanyanyana itu ilmu min asyrafil ulumi eta tina pangmulia-muliana pirang-pirang ilmu. Iz karna bihi kalawan itu ilmu yurafu dikanyahokeun naon al maqbul wal mardud hadis anu ditarima jeung hadis anu ditolak. Wa masailuhu jeung ari pirang-pirang masalahna itu ilmu diroyah qadayahu eta pirang-pirang hukumna ilmu atau qadiyahna ilmu. Faqaulina seperti ucapan kami kullu hadisin sahihin yustadalu bihi. Kullu hadisin sahihin ari tiap-tiap hadis anu sahih yustadalu eta bisa dijadikeun dalil bihi kalawan itu hadis sahih. Mabadi ilmu hadis riwayah ari ieu mabadena ilmu hadis riwayah. Wa ari ilmu hadis riwayah ilmunnya eta hiji ngaran ilmu yastamilu anu ngawengku ieu ilmu ala naqlima kana mindahkeunana perkara udipa anu disarandekeun ieu ma ila nabi ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaulan dina ucapan au filan atawa dina pagawean au takdiron atawa dina takrirna persetujuanana au sifatan atawa dina sifatna. Wa mauduhu jeung ari mauduna itu ilmu hadis riwayah zatun nabi eta teh pribadina kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min haitsu matin tina jihad sakira-kira perkara ya khusu anu khususkeun ieu mahu ka kanjeng Nabi. Wa samratuhu jeung ari buahna itu ilmu al-ihtirazu eta ngajaga anil khoto'i tina kasalahan
Finak lima dina mindahkeun perkara udipa anu diidopa anu disarandekeun ieu mah ila nabi ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa awalu man jeung ari pangmimiti-mimitina jalma dawana anu ngabukukeun ieu man bihi dina itu ilmu hadis riwayat Muhammad bin Syihab nyaeta teh ulama namina Syekh Muhammad bin Syihab Az-Zuhri fi khilafati Sayyidina Umar di zaman Khalifah Sayyidina Umar bin Abdul Aziz bi amrihi kalawan parentanana Umar bin Abdul Aziz ba'da wafatin Nabi sabada pupusna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ismuhu jeung ari ngaranna itu ilmu hadis riwayatan eta disebutna ngaranna ilmu hadis riwayat wasdindadu jeung ari panyokotanana itu ilmu min aqwalin Nabi sallallahu alaihi wasallam eta teh tina ucapan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi jeung pirang-pirang padamelan kanjeng Nabi wa taqriratihi jeung pirang-pirang iqrarna kanjeng Nabi atawa persetujuanna kanjeng Nabi wa hukmuhu jeung ari hukumna itu ilmu ngaji kana ieu ilmu afardu annahu sanyanyana itu hukum fardu ainin eta teh hukumna fardu ain teh alaman ka jalma in faroda anu mencilkeun ieu man bihi kalawan itu ilmu wa fardu kifayatin jeung hukumna fardu kifayah ingda ta'addudi dina nalika ta'addud rek nandang tumandang wa nisbatuhu jeung ari nisbatna itu ilmu anausanyana itu ilmu min asrafil ulumi eta tina pangulia-muliana pirang-pirang ilmu iz karna bihi kalawan itu ilmu yuroku dikanyahokeun naon al iktidau nurut bin nabi ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa masailuhu jeung ari pirang-pirang masalahna itu ilmu qadoyahu eta pirang-pirang hukumna ilmu al juz'iyatu anu bangsa juz'i Qaulika seperti ucapan anjeun qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al muslimu man salimal muslim al muslimu ari musliman nyaeta jalma salima anu salamat itu saha muslimun pirang-pirang jalma islamin lisanihi tina lisana itu si muslim wa yadi jeung tanganna si muslim wa inna maka sanyanyana itu kanjeng Nabi fi kuwati qaulika eta dina kuatna ucapan anjeun ba'du aqwalin Nabi ari sebagian ucapan kanjeng Nabi al muslimu man salima ila akhirih nyata al muslimu man salima ila akhirih sahul alfaz allati darat billah. Bismillahirrahmanirrahim. Majina ulah langsung ganjang-ganjang hayang beres ya. Udah buru tamat ya. Dina awal ngaos urang dibiasakeun maca bismillahirrahmanirrahim. Karena memang nanaon oge setiap perkara anu dianggap alus cek agama eta teh lamun teu dimimitian ku maca bismillahirrahmanirrahim kurang barokah. Anu maparinan nikmat Allah ka abdi-abdina di dunia sareng di akhirat, baik itu muslim atau kafir. Tapi bagian ar-rahimina ini sifatna Allah ar-rahimi anu maparinan nikmat Allah ka abdi-abdina di akhirat. Nikmat itu sedikit, maksudnya sedikit ini bukan dari value-nya atau nilainya, tetapi yang akan mendapatkannya dikhususkan, yaitu hanya kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat. Berarti kafirin kafirot, munafikin munafikot, sadayana eta mah teu meunang ka nikmat rahimnya ieu. Gitu. Jadi kenapa harus memakai bahasa bismillahirrahmanirrahim ditambah ar-rahim? Karena memang antara sifat Rahman jeung Rahimna Allah eta berbeda. Dalam ruang lingkupna Allah memberikan Rahmanna jeung Allah memberikan Rahimna ka makhluk sadayana.
Alhamdulillah ari sadaya puji lillahi eta tetep kagungan Allah. Segala kenikmatan itu dari Allah. Allah memberikan kenikmatan kepada kita. Nikmat sehat, nikmat hidup, nikmat seri, nikmat sare, nikmat hitut, nikmat BAB, nikmat dahar, nikmat minggutan. Ya. Eta kenikmatan sadayana. Sok ayeuna aya jalma teu bisa sare ningali batur keur ngorok. Ya kurang teh nikmat amat eta anu keur ngorok. Nya kitu deui jalma hayang bisa sare kudu ka dokter heula. Dan termasuk orang yang enggak bisa tidur namanya apa? Bukan amnesia. Amnesia mah pelupa. Insomnia, ya. Insomnia. Aya jalma teu bisa sare insomnia, susah tidur. Lamun malam-malam teh ngan luak liuk, pelang-pelong, nya batur sarare ieu mah melotot eta. Orang-orang yang insomnia itu kan kalau mau tidur dia harus pakai pel tidur. Sedangkan pel tidur itu cabut. Lamun teu minum pel tidur kitu deh. Berapa banyak di sini? Ya, saudara-saudara yang di sini di Asalafiyah yang tidak bisa tidur, ada yang bertahun-tahun, ada yang berbulan-bulan. Maka pikeun jalma anu bisa sare syukuran orang, alhamdulillah urang mah bisa sare. Jadi lamun aya jalma sare eta wajar. Tapi lamun santri loba sare teu wajar. Wajib dihajar mah gitu. Si eta mah sare Nintul barihata ila zuhri sare ti sore hudang dohor. Hebat eta hampir 24 jam. Sare asar hudang dohor. Batur mah sare dohor hudang asar, si eta mah sare asar hudang dohor. Da peor kawas bangke. Dan memang ari ngaran sare mah dibandingannya yang namanya orang tidur sama dengan mati. Jadi orang tidur itu adalah setengahnya sedang mati. Dihudangkeun hese, digangkeun hudang kelas bangke gitu. Teu bisa hudang. Jadi orang yang tidak bisa tidur itu sangat rugi. Orang yang susah tidur itu rugi, dan orang yang banyak tidur itu juga rugi. Yang paling bagus adalah menempatkan posisinya dengan porsinya masing-masing. Waktu ngaji ulah tidur, waktu istirahat baru tidur. Ulah dibalik iman, waktu istirahat kalah melong wae, pelang-pelong melotot wae, waktu ngaji kalah sare. Saya mah pewe posisina teh enak. Ngaja ngadeuketan tihang. Ngadeuketan tembok. Ngahaja neangan tempat nage pang tukang mah. Ngarah ngeunah sarena. Cangkunya we nya tutur we gitu. Ngaja beda jeung anonan tempat posisi ngaji teh di hareup eta pasti katingali. Jadi lamun urang ayeuna dibere kanikmatan sare eta syukuraneun. Bisa seuri oge urang syukuraneun. Cing tingali tu jalma teu bisa seuri. Diajakan seuri mayun si eta mah. Jadi jalma teh kudu someah nya. Batur lewat biasakeun tah ibtisam teh nya senyum ka batur teh gitu. Ulah dibiasakeun manyun teh. Beda deui lamun manyunna karena penyakit teh naon. Kunaon maneh teh seuri-seuri baru usuh urang ngomong. Ieu mah hese eta mah aya seuri hese dikira ketek teh seuri-seuri eta mah. Mun kuat eta mah nya teh seuri. Jadi mahal hayang seuri teh satahun sakali. Bisa seetik senyum teh ketika menang THR ka para pengurus. Cukup kan hatur nuhun beres. Jadi kudu aya seurian. Jalma anu hese seuri eta rugi. Tapi jalma anu seuri wae bahaya. Kok kalau mun seuri bari ka keprok mah eta. Kada aneh. Jadi sadaya kanikmatan eta ti Allah mata alif lam tina alhamdulillah ya alif lam nalih istighraq sakabehna
kullu fardin min afrodil hamdi lillah. Sakur-sakur aprod tentang kenikmatan lillahi eta ti Allah. Berarti sakabehna kul jam ya. Sakabehna kanikmatan ti Allah. Sok ayeuna dibalikeun deui. Urang bisa seuri ti saha? Ti Allah. Dalam bentuk anu takdir teh seuri seuri aya jalma di dieu. Batu seuri mana manyun ya. Keur ditakdirkeun ku Allah teu seuri sia. Batu lucu teu cemehna. Batur teu seuri ka seuri sorangan sia tah. Jadi aya jalma anu ditakdirkeun teh emang seperti kitu, rada beda. Batur seuri sia tah mah henteu, batur henteu sia tah seuri, pan aneh. Jadi sakabeh kanikmatan eta ti Allah. Allazi wasala man asnadahu amrohu ilaihi. Anu mana Allah teh zat anu nganepikeun ka jalma-jalma. Asnadahu sandaran jalma amrohu sakabe urusanana ilahi ka Allah. Hanya satu tujuan kita Allah. Lamun urang geus yakin bahwa Allah aya, maka sakabe urusan kembalikan ke Allah. Datang penyakit kembalikan ke Allah. Eta teh ti Allah. Yakin corona ayeuna berusung viral di mana-mana corona. Sadunia bahkan teu sa-Indonesia, sadunia. Lamun dipikir-pikir ayeuna keur jadi bahan perdebatan. Corona itu buatan manusia. Ada yang mengatakan itu virus yang dibuat oleh Amerika. Dituding juga itu virus dibuat oleh Cina. Dituding juga itu buatan Jepang. Tudingan yang terakhir dibuat oleh Rusia. Karena di Rusia tidak ada pasien corona. Tapi lamun orang Indonesia nyebutkeun corona teh bukan buatan manusia. Yakin eta teh tentara Allah. Allah kirimkeun tentara-tentara. Pikeun naon? Pikeun ngingetan jalma-jalma anu ayeuna keur goblok ka Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna loba jalma ayeuna keur pararoho ka Allah. Poho kana dirina sebagai jalma. Angrasana pangeran bener. Ngarasa dirina geus bisa, sagala bisa. Allah dipohokeun. Beunghar asa menang ku sorangan, da menang urang usaha jadi beunghar. Pinter asa ku sorangan, da menang urang ngaji mutolaah jadi pinter. Allah dileungitkeun. Aya gering kakarak, ingat ke Allah. Aya kasusah kakarak, ingat ke Allah. Diputus cinta, kakarak, ingat ke Allah. Eta lamun keur diputus cintanya husuna abina-bina. Bari salat teh dina usolli fardhu. Allah. Bari ka Allah teh ya Allah adi nyeri ku si eta. Keur nyeri ku si eta mah husu ka Allah. Ari geus meunang si eti mah teu husu ka Allah. Nyeri ku si eta husu geus meunang si eti teu husu. Eta jalma anu kitu. Eta aya jalma mah bener. Iman jalma mah yazidu wa yanqus. Imannya bisa bertambah dan bisa berkurang. Bertambah ketika diberi kasusah, berkurang ketika diberi kenikmatan kabungan. Padahal mah balikeun. Ketika diberi kabungah tetap ingat ke Allah, diberi kasusah mah orang. Ari ahli ma'rifat mah teu kitu, diberi kasusah jeung kabungah sarua wae. Diberi cek kurang kasusah geuningan cek mehna mah lain kasusah lebaran teh. Santri keur dibere kabungah ku Allah teu boga duit. Disebutna kabungah ku ahli ma'rifat mah. Keun deui. Ya. Hayang ngayakinkeun Allah aya teh di mana ya? Allah teh Maha Pemberi rezeki. Ayeuna urang keur teu boga duit. Coba ayeuna urang lalajo. Allah sutradarana. Teu boga duit kira-kira urang paeh moal ya. Aya we jalan teh. Tiba-tiba aya UL geuningan. UL teh usaha leutik.
balaka pitik balaka comrang itu mungkin berkat mana tahu karena orang kertu boga duit orang kelapar tiba-tiba aya babaturan hayang teu tah didinya Allah aya eta. Jadi ayeuna kitu ka Allah hayu urang pakuat-kuat ayeuna. Lamun kertu boga duit ulah wae kana hutang. Coba anu. Ulah ieu maka karang teu boga duit geus leumpang ka bah boye. Arek naon ka dieu teh bah boye bade ngalogat. Emang bah boye sok ngajar naon gitu. Make ngalogat di bah boye. Ngira-ngira maneh datang ka ditu mah bayar ulah ngahutang bisi maot hutang. Jangan dianggap tidak ada apa-apanya. Hutang 500 rupiah itu bisa menutupi pintu surga. Oh, mau 50.000 mah. Waktu tuan kabeh kacau. Jangan dianggap sepele dengan hutang. Jadi buru bayar bulan puasa mah penting. Ulah loba ngahutang. Jadi sakabeh perkara disandarkeun ka Allah eta pikeun urang halus. Ngan sakabeh perkara disandarkeun ka Allah eta hakikat. Hakikat kudu mah bae syariat. Ulah sakabehna disandarkeun ka Allah dileungitkeun syariat. Aya jalma gering teu daekeun berobat ka dokter. Hakikatna bener gering teh digeringkeun ku Allah. Cageurna dicageurkeun ku Allah. Ulah nyebutkeun waktuna cager mah cager tubuh tina si eta geus ka dokter terus-terusan buduh geuningan teu cager-cager. Lain berarti didinya teh urang teh teu meunang ikhtiar syariatan ku urang. Lamun geuringna geuring buduknya ieu mah aya santri teh nya geuring buduk tapi teu cager-cager. Pan urang teh geus ka dokter, sabaraha dokter ieu teh teu mikir mainna. Bener mainna maka dokter, tapi eta ngadahar lauk deui eta mah. Pan panyakitna datang buduk teh meureun anu atuh teh naon? Lauk, endog, daging hayam. Zaman ayeuna mah geuningan daging hayam teh dokter teh meunang, pikeun jalma anu buduk tidak boleh makan daging ayam. Bener eta teh. Tidak boleh makan daging ayam, tidak boleh makan telur ayam, tidak boleh makan ikan. Yang bagus apa? Tahu di tempe. Dan memang daging hayam mah geuningan eta teh zaman ayeuna mah di kandang mesti disuntikan teh. Jadi kalau ada gelembung-gelembung di kulit-kulitnya itu adalah kimianya, itu jangan dimakan. Tapi pengenaknya kita biasanya ada kulit nawe. Kayak ngadar kulit hayam nawe gitu. Padahal mah terpenting mah dagingnya. Jadi kalau daging ayamnya itu mungkin sudah ada zat yang lain ya. Tapi lamun anu kulit-kulitnya itu bahaya. Tukang daging mah eta geus sapaleun. Anu ngurus kandang hayam geus sapaleun karena dahar itu kulitnya. Ari saking dahan kulitna ulah disiksa kulitna. Wa rafa'a man waqafa raja'ahu ala fadlihi. Jeung anu ngangkatkeun Allah teh ka jalma anu ngicingan ieu jalma teh tina naon? Tina mengharap ala fadlihi kana keutamaan Allah. Da urang ada saya deui. Pamuntangan urang maka Allah Subhanahu wa taala atuh harapan urang oge hayang menang padol di Allah Subhanahu wa taala. Jadi kembalikan ke Allah. Matak jalma mah kudu roja. Ya, rojana ka saha? Ka Allah. Kade roja ulah ka makhluk. Roja mah ka Allah, tomak mah biasana ka makhluk. Betul. Ulah kieu urang keroja ka si mamang eta lain. Si mamang eta karak datang ngobok ke aya timol. Anu datang lain roja ngaranna tapi naon? Tomak eta teh. Ngarep-ngarep pamere di babaturan ngaranna tomak lain roja. Roja mah ngarep-ngarep pamere ti Allah. Ya Allah, mantakan roja mah ka Allah. Tah jalma anu roja ka Allah mah kahiji. Eta jalma sok daek ngabiasakeun diri kana tobat ka Allah. Jadi lamun santriat geus tobat ka Allah, aya roja dina hati. Karena naon? Karena boga harapan jeung gede keyakinan bahwa Allah teh lautan ngapura. Kudu nama ieu keur tanggal 1 Ramadan teh memeh urang ngalaksanakeun tarawih atawa beres tarawih laksanakeun salat umat.
pan itu bulan suci, makanya orang datang ke tempat anu suci bari awakna tajan suci. Taubatan heula mumpung can terlalu jauh ayeuna tanggal kedua puasa. Sok atuh salat tobat heula, bersihan heula awak. Ngarah anu datang ka dieu teh jadi naon? Dieusianana ku pahala-pahala nu gede. Ulah bali lobang tutup lobang. Bulan puasa teh jadikeun sebagai naon? Pembersih diri unggul, lain pemberi kenikmatan, tapi ngabersihan awak heula. Di kamari kotor ayeuna dicuci dina bulan Ramadan. Salah, ku nama memeh bulan Ramadan geus disucikeun heula. Maka disebut dengan bulan Sya'ban. Dina syu'um, ya. Eta orang terjadi penyucian heula dirinya. Jadi pas datang bulan puasa teh urang tinggal meunang naon pahalana terus. Ibarat kita nabung, kita sudah apanya? Sudah mendapatkan uang besarnya. Geus menang reward, geus menang bonus, geus menang bunga. Lain ieu mah kalah ngabayaran hutang. Jadi tabungan eta geus daya tinggal bayar hutangna, atuh mah bayar hutang mah moal aya untungan. Gali lobang tutup lobang. Jadi pas datang bulan puasa teh urang masih keneh gali lobang tutup lobang. Boro-boro mengharapkan kenikmatanana da masih keneh loba dosana. Maka pikeun urang ayeuna jalma anu daek tobat mah geus boga harapan dina diri jeung kayakinan dina diri bahwa Allah eta lautan hampura ta eta. Jadi jalma anu roja ka Allah mah pasti sok daekeun ngabiasakeun diri tobat. Jalma anu roja ka Allah mah eta pasti ngabiasakeun dirina salat tobat. Kaduana jalma anu roja sering roja ka Allah mah eta geus dipastikeun bakal eureun tina midoe dosa. Iraha terakhir urang ngalakonan dosa. Lamun kamari keneh berarti urang moal aya roja ka Allah. Cirina eta we. Lamun urang selama ini can pernah roja ka Allah, yakin berarti eta urang can pernah lepas dina ngalaksanakeun dosa. Tapi lamun urang geus bisa ngeureunaan dosa, jeung urang geus bisa tobat ka Allah, dirinya bakal timbul roja ka Allah Subhanahu wa taala. Jeung biasana jalma anu daekeun roja mah nyaeta sok loba buru-buru ngiparatan dosa jeung kasalahan diri. Bisi eta dosa teh kabawa ka alam kubur. Aya bahasa kaca kotor langsung dielap tiap poe mah jadi heran. Atuh urang oge atuh tiap poe tiap waktu teh istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Ketika mengucapkeun astagfirullahalazim teh langsung emut karena dosa urang. Dosa anu kakarak dilakonan, dosa anu geus lila dilakonanana. Sehingga mengucapkeun istighfar teh bukan hanya berzikir dalam lisan saja, berzikir dalam hati pun aya. Keun ngucapkeun ya Allah ampunilah dosa-dosaku teh emut kana dosa anu baheula. Ya Allah eta dosa kitu teh kunaon urang ngalakonan anu karari itu. Atawa dosa anu kakarak dilakonan ku urang tadi Gusti, kunaon tadi abdi teh ngalakonan nu kitu. Istighfaran insyaallah nu kitu bakal timuroja ka Allah Subhanahu wa taala. Maka jalma anu geus bisa roja ka Allah termasuk roja kana fadl Allah. Keutamaan Allah. Wa qata'a bi annal khair kullahu ladai. Jalma lamun geus roja ka Allah dipastikan dia akan meyakini bi annal khair kullahu ladai. Segala kebaikan itu hanya dari Allah Subhanahu wa taala. Ulah nyebutkeun urang ayeuna teh alus teh kana menang salat. Teu bisa. Di dieu kieu ayeuna eta teh karena tapak Allah. Tapak kudrat Allah Subhanahu wa taala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdhalil anam nya kitu deui aya rahmat sinareng salam eta urang sanggapkeun ka kanjeng ka pemimpin urang sadaya Muhammadin tegas nama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad teh afdhalil anam eta pang utama-utamana makhluk Allah. Tidak ada lagi. Mulia-muliana makhluk Allah mah eta saha? Kanjeng Nabi. Al-aqi biasanil hadis sababna tingali kanjeng Nabi biasanil hadis anu pang alus-alusna ucapan. Tidak ada ucapan atau perkataan yang sebaik Nabi. Semua ucapan Nabi menjadi hadis buat kita. Sok naon? Kanjeng Nabi mah ngucapna jadi hadis,
gerak-gerikna jadi hadis, diamna pun jadi hadis. Sifat-sifat yang ada dalam diri Nabi pun menjadi hadis seperti itu. Maka yang disebut dengan hadis itu ya, ada disebut dengan hadis sunnah qauliyah, sunnah fi'liyah, sunnah takririyah, dan sunnah haliyah. Ketika Nabi mengatakan kudu puasa anjeun di bulan Ramadan, jadi hadis itu. Ketika Nabi melakukan gerakan-gerakan tina salat, menjadi hadis kedua. Ketika Nabi diam melihat para sahabat melakukan sesuatu, itu pun menjadi hadis buat kita. Tidak ada yang menjadi hadis buat Nabi. Maka Nabi sebaik-baiknya manusia, wa asdaqil kalam, jeung pang bener-bener ucapan. Maka tanya Nabi mempunyai gelar al-amin, orang yang jujur. Wa ala alihi, jeung ka keluargina Kanjeng Nabi, alihina ieu teh makna ali anu deukeut. Nyaeta mukmin di golongan Bani Hasyim jeung Bani Muthalib. Jadi keluarga keturunan Bani Hasyim jeung Bani Muthalib anu mukmin eta masuk kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun maknana alihina anu deukeut. Lamun makna ali anu jauh manaon? Sakabeh mukminin mukminat muslimin muslimat zaman ayeuna eta sadayana lebet keluarga Kanjeng Nabi. Urang udah kan mana? Anu jauh anu deukeut. Anu jauh. Ya lamun kita teruskan urang keturunan Nabi urang bisa. Bukan habaib kita ya. Keturunan Nabi dari golongan muslimin muslimat. Tah di dieu anu dimaksud mah nyaeta makna jauhna. Kasupkeun kana naon tah dina majaz? Kalau sebut karena bade tauriyah ya. Bade tauriyah, ngaran bade tauriyah teh lafzun lahu maknayani qaribun wa ba'idun. Hiji lapan anu ngabogaan dua makna, aya mana deukeut, aya mana jauh. Wal muradu minhuma al ba'id, sedangkan anu dimaksud tina mane dia nyata makna nu jauh. Jadi alih ini adalah bade tauriyah. Wa sahbihi jeung ka pirang-pirang sahabatna Kanjeng Nabi atau hirin anu bersih kabeh. Pan ari sahabat teh naon? Apa yang disebut dengan sahabat? Sahabat adalah manistama mu'minan bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa illam yarwi wa lam yutil bi khilafi tabi ma sahabat. Jadi yang disebut dengan sahabat itu adalah manistama nabi. Orang-orang yang berkumpul semasa dengan Nabi dan mukmin. Jadi lamun aya jalma kafir saja manjeun Nabi itu bukan sahabat. Yang disebut sahabat adalah orang yang mukmin yang sejaman dengan Nabi ini. Anda dengan teman-teman Anda ini namanya sahabat. Sahabat ya. Wasahbihi ya. Para sahabat karena sejaman dan mukmin semuanya. Wa ilam yarwi sanajan umpamana teh mah henteu naon, henteu ningali ka Kanjeng Nabi, tidak melihat Nabi. Umpamana orangna orang Mekah, nabina aya di Madinah, sajaman jeung Nabi tapi teu ningali nabina, tapi iman ka Kanjeng Nabi, eta sahabat. Walam yutil atawa naon teu lila, dia sudah tua, umurna tua renta. Nabi terus diangkat menjadi Rasul, terus iman ke Rasul, pupus tetap eta sahabat. Atau hanya Nabi sekedar daripada pupus, kakarang borojol jadi Islam, dia tetap disebut sahabat. Jadi sahabat itu luas maknanya. Orang yang sejaman dengan Nabi, baik dia hanya sebentar bertemu dengan Nabi, hanya sebentar melihat Nabi, hanya sebentar mendengar Nabi, dan dia beriman kepada Nabi, atau nabinya sebentar kemudian sudah meninggal, maka itu disebut sahabat. Syaratnya sahabat itu adalah orang yang beriman dan sejaman. Kumaha aya jalma teh sajaman jeung Nabi, terus manehna teu iman, lain sahabat. Abu Jahal udah disebut sahabat Nabi. Sahabat Nabi Abu Jahal, sahabat Nabi Abu Lahab ulah. Tapi lamun Abu Sufyan, walaupun awalnya dia itu kafir, terus dia masuk Islam, ya itu sahabat. Apalagi yang namanya anaknya kan yang menikah dengan anak Nabi, Muawiyah menjadi khalifah. Jadi ternyata Islam itu agama yang sangat luas dan supel.
orang yang asalnya bermusuhan menjadi karib. Jadi ku ayana perkawinan jadi we bersahabat deui gitu nya. Banyak itu yang terjadi seperti itu. Tak jadi sahabat Nabi mah nyaeta jalma mukmin anu sajaman jeung kanjeng Nabi sanajan leutik keneh atawa teu lila dina harita teras maot. Tak eta sahabat Nabi teh pang alus-alusna umat kanjeng Nabi. Saur kanjeng Nabi kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Sebaik-baiknya umat Nabi adalah umat yang hidup di zaman Nabi. Maka sahabat adalah orang-orang yang terpilih atau orang yang bersih, dan semua sahabat itu maksum. Kadanya ya, kalau menyebutkan ayat sahabat itu berdosa, tidak ada sahabat. Kanjeng Nabi ketika pupus sahabat nyesa 12.000 deui. Eta pemakaman bangke, ya, jeung pemakaman makla itu kebanyakannya adalah para sahabat-sahabat. Pemakaman bangke di mana? Di Masjid Nabawi di Madinah. Itu luas pemakaman bangke itu dari sini ke jembatan jalur mungkin masih kurang, karena lamun di jalan kaki kan lebih tina 2 kilo kan, 3 kiloan muter gitu kan, mungkin mencapai 100 hektaran lamun diputer mah eta teh. Da kamari karena musim panas jadi teu bisa muter. Ketika Nabi meninggal itu masih ada 12.000 sahabat lagi. Atau dalam ayat Al-Quran wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Itu wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan anu dimaksud dina ayat eta teh para sahabat Nabi. Sehingga ayat hadis Nabi dina kitab Ghayatul Wusul nyebatkeun anna sahabat adil. Sesungguhnya para sahabat itu adil. Sakabeh sahabat eta adil. Bahkan ayat kan 10 sahabat anu naon dijamin sebagai masuk surga, dijamin masuk surga. Nah, jadi ketika dina kitab Ghayatul Wusul mah dijelaskeun anak itu wakos Nabi pupus eta masih kene aya 12.000 di sahabat anu dipenang. Eta. Ngan sahabat anu adil teh dibatas. Yang menyebutkan anak sahabat adil itu dibatas. Dibatasna mana? Dibatasna teh nepi ka waktu terbunuhna Sayyidina Utsman. Sebab sabada kejadian Sayyidina Utsman bin Affan terbunuh mah eta zaman fitnah. Zaman fitnah di mana antara sahabat saling curiga, nepi ka terjadi perang Jamal, perang Siffin, padahal perang antar sahabat. Antara Siti Aisyah berperang dengan Zubair bin Awam, dengan Amr bin As, para sahabat semuanya. Maka ada yang memberikan batasan. Sahabat yang adil adalah sahabat yang hidupnya sebelum Sayyidina Utsman terbunuh. Karena sesudah Sayyidina Utsman terbunuh mah mulai dunia subhanallah. Sayyidina Utsman itu dibunuh oleh kaum Khawarij, kaum Mu'tazilah. Mereka itu terbunuh karena apa ya? Karena hasutan dari yang namanya Abdullah bin Sabah. Maka pengikutnya disebut dengan Sabaiyah. Abdullah bin Sabah lah pemimpinnya ini, yang menghasut bagaimana beliau menghasut penduduk-penduduk Kufah bahwa Utsman bin Affan itu ternyata hanya menjadikan saudara-saudara sanak familinya sebagai gubernur-gubernur di kota-kota. Gubernur Kufah, gubernur Basra, gubernur Madinah, sadayana teh di keluarga dinasti Umayyah. Muawiyah jadi gubernur, Amr bin As jadi gubernur, dihasut semuanya. Kumaha? Termasuk orang-orang Syiah, orang-orang Sabah itu kan penghasutnya adalah Abdullah bin Sabah. Sayyidina Ali pun dihasut, tapi Sayyidina kan orang tahu diri. Tahu Sayyidina Ali ini adalah merupakan hasil musyawarah. Sayyidina Utsman dijadikan khalifah itu kan semuanya pada benar. Tapi ketika terjadi pembunuhan, Sayyidina Utsman terbunuh dalam keadaan sedang baca mushaf, sedang baca Quran. Ada sebuah kisah sejarah yang dihapus oleh mereka-mereka. Sayyidina Utsman waktu didatangi oleh penduduk Kufah itu sebenarnya sudah pada setuju. Sayyidina Utsman, saya memilih bukan semua keluarga saya. Ada gubernur yang di Damsyik itu bukan keluarga saya. Minta tanda tangan surat persetujuan bahwa keinginan kami untuk terjadi reformasi besar-besaran di dalam pemerintahan dikabulkan, dituruti ku Sayyidina Utsman. Nah, ketika eta penduduk Kufah mau balik lagi, Abdullah bin Sabah menghasut kembali. Dia menghasut siapa? Menghasut
keluarga dari Sayyidina Utsman awal di Madinah. Sebutkeun nyuratan ka daerah ka gubernur kota Kufah bahwa ieu orang-orang Kufah orang nu datang ka Madinah wayahna kudu dihukum. Karena sudah berani masuk ke mana ke istana ke Khalifah Utsman bin Affan. Dihembuskeun eta bahasa kitu cek Abdul bin Sabah tinggal itu. Ayat surat perintah Sayyidina Utsman. Coba baca. Barang dibaca itu jadi tidak percaya lagi sama ini. Balik lagi orang-orang Kufah itu langsung menyerbu rumah Sayyidina Utsman. Dan Sayyidina Utsman pun terbunuh di dalam rumahnya sendiri dalam keadaan posisi sedang membaca Al-Quran. Subhanallah. Mulailah yang fitnah dari sana. Keluarga dari Utsman bin Affan, keturunannya pun tidak menerima dan dia menyangka itu adalah atas motivasi dari Sayyidina Ali. Maka orang-orang yang merasa dendam kepada Sayyidina Ali tidak berpihak kepada Sayyidina Ali. Mulai intinya zaman fitnah terus kadia. Terjadilah yang disebut dengan golongan Sunni, golongan Syiah, ayeuna golongan Wahabi, ayeuna. Jadi zamannya sudah zaman fitnah. Maka wajar kalau dikatakan ini adalah merupakan zaman sudah semakin tua. Sebentar lagi kita akan kiamat benar-benar saja. Nah, para sahabat ini terbagi dua, ada sahabat kubro, ada sahabat kubro. Sahabat kubro itu yang masuk dalam hadis-hadis dan masuk dalam Al-Quran. Itu adalah sahabat kubro, pembesar-pembesar sahabat. Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Al-Mubasysyarah fil Jannah, Al-Asyarah Mubasysyarah fil Jannah. Terus ada lagi Muaz bin Jabal, Abdullah bin Abbas. Itu adalah sahabat-sahabat pilihan yang ada dan sering diucapkan oleh Rasulullah. Dia adalah antara aku dengan Al-Ghifar adalah saudara. Antara aku dengan Ali bin Abi Thalib adalah bagaikan kasur dengan bantal. Itu ada hadis-hadisnya. Kalau sahabat asgor atau kubro adalah sahabat yang masih hidup di zaman fitnah. Jadi kalau sahabat yang masih hidup di zaman fitnah disebut sahabat asgor. Zaman fitnah berarti zaman Sayyidina Ali masih kena ayat. Berapa banyak sahabat yang masih ada? Sehingga ada yang mengatakan ini pendukungnya Ali, ini pendukungnya Khawarij, ini pendukungnya Abu Hasan Al-Asy'ari, ini pendukungnya Amr bin As, sama seperti itu. Nah, jadi ternyata memang ada sebuah batasan. Tidak semuanya sahabat itu adil, tetapi sahabat yang adil hanyalah sahabat yang masih hidup sebelum Sayyidina Utsman itu meninggal. Ya. Wasahbihi tahirin alladzina sahat azaimuhum anu alus naon pamaksudan itu kan khairu umat kan sahabat. Sahabat itu adalah umat yang terpilih oleh Rasulullah. Gitu. Wa hasunat niyatuhum yang aralus niat para sahabat mah pansarukan Rasul ashabi kan nujum bi aihim iktadaitum. Sahabat itu bagaikan bintang. Kemanapun Anda mengikuti maka Anda akan mendapatkan petunjuk. Eta hadis ashabi kan nujum ini adalah sebuah asbabul wurud baheula ya. Zaman kapungkur aya sahabat aya hiji lalaki pernah nyebutkeun kieu nazarna. Ka pamajikanana nyebutkeun kieu saking keselna ka pamajikan bernazar dia. Nazar kaula moal ngajima pamajikan sahinun. Satu hin. Hari sahin itu sabaraha karena tidak ada dasarnya. Lalu laki-laki tersebut datang mendatangi Abu Bakar Siddiq. Wahai Abu Bakar Siddiq, satu hin berapa ya? Kenapa itu? Ya saya sudah pernah bernazar, saya tidak akan berhubungan dengan istri saya. Satu hin. Saurkan salina Abu Bakar, sahin sama dengan seumur hidup. Seumur hidup. Dia tersiksa. Padahal itu adalah pasangan sahnya. Tapi karena dia bernazar tidak akan menjimai istrinya, akhirnya dia sama dengan tidak punya istri. Sesugana melah datang ke Umar bin Khattab. Wahai Umar bin Khattab, sahinun sabaraha? Cek Umar bin Khattab, satu hinun 40 tahun. Alhamdulillah udah seumur hidup. Tapi dipikir 40 tahun geus loyo. Teu hirup keneh, teu masih keneh aya.
Aduh, ya kudu mencari lagi nih pendapat. Datanglah dia ke Utsman bin Affan. Kepada Utsman bin Affan bagaimana? Cek Utsman bin Affan, sahihun sama dengan 1 tahun. Yes, cenah gitu. Tapi kan hari 1 tahun teh sarua lila. Boga pamajikan 1 tahun. Teu dijima-jima atau kehiangan. Datanglah dia kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Wahai Ali bin Abi Thalib, sahihun sabaraha? Cek Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sahihun sama dengan sehari semalam. Oh, dirangkul sih. Tapi dia bingung. Kumaha ieu para sahabat beda-beda nih. Datanglah kepada Rasul, punten kanjeng Rasul. Abdi kantos naros ka para sahabat. Sahih teh sabaraha? Saya tanya ke Abu Bakar, kata Abu Bakar seumur hidup. Tanya ke Umar bin Khattab, sahih itu sama dengan 40 tahun. Datang ke Sayyidina Utsman 1 tahun. Datang ke Sayyidina Ali sehari semalam. Ini yang benar mana? Maka kata Nabi, ashabi kan nujum bi aili ihtadaitu. Sahabat itu bagikan bulan. Kemanapun Anda ikuti, maka itu akan menjadi petunjuk buat Anda. Silakan pilih yang mana aja. Oh, atau Sayyidina Ali. Itulah diantaranya. Makanya ilmu itu luas ya. Jangan satu guru. Lamun orang karena hiji guru wae kana gitu. Ngaguru we kana Wahabi itu jadi pentolan Wahabi. Segala bid'ah, segala haram, kudu bid'ah, dolalah deui. Pokoknya dolalah binar deui, urang teh ahli neraka we. Ini yang bawa-bawa HP nih, bid'ah ini. Karena tidak ada zaman Rasul nih, pelaku bid'ah masuk neraka, sesat. Muludan sesat, biara sesat tenehok bagaimana gitu. Akibat salah milih guru biasanya gitu. Atau yang milih guru nanu salah deh. Milih guru bebas ya segalana. Bebas, sholat toh, mangga toh. Puasa toh, terkedas. Guru hebat kurang lain hebat itu tolol ada mah. Tapi kalau kita punya banyak guru, ada perbandingan buat kita. Oh, geningan ayat dalil ngaharankeun ieu. Guru yang ini membolehkan, oh ini ada dalil yang membolehkan itu bagus. Makanya ahli fikih ada ahli fikih, ada ahli fikih. Ada ahli fikih yang tidak fikih. Yang ahli fikih tafaqquh fi din adalah dia tidak pernah mengatakan satu pun dalam satu pendapat. Ahli fikih mah pasti eta teh memberi pendapat. Cek ulama ieu mah kenging, cek ulama ieu mah teu sok anu ieu dalilna kieu dalil ieu mah kieu tah eta. Lamun urang keukeuh we. Contoh sekarang. Dalam pendapat mazhab Syafi'iyah, orang yang tidak niat puasa waktu malam itu tidak sah. Malam ibaikin niat, falas ya malam. Barang siapa yang tidak memalamkan niat atau tidak mengucapkan niat pada waktu malam, maka dia tidak sah. Falas ya malam, tidak sah puasanya. Ada yang mengatakan falas ya malam itu dimana tidak sempurna puasanya. Nah ini perlu ada pembahasan yang luas. Lamun orang ingat karena pendapat Imam Syafi'i seperti itu memang tiap hari kudu nih. Tapi ada pendapat Imam Malik. Dalam pendapat Imam Malik mengatakan alangkah baiknya Anda ketika hari pertama, malam pertama niatnya adalah niat aku berpuasa sebulan penuh. Nawaitu shauma syahri kullah. Niat aku berpuasa sebulan penuh. Maka kata Imam Malik, apabila nanti besok-besoknya Anda lupa niat, tidak apa-apa, sudah tercakup dalam niat pada malam pertama. Itu kan enak. Ayo pendapat gitu. Kalau malam orang pendapat tahu yang capek kan. Kudu niat. Tapi kalau yang hati-hati memang setiap malam kudu niat. Makanya kenapa kita harus tarawih berjamaah dan doa bersama? Nanti di ujung akhirnya itu ada niat puasa bareng-bareng gitu. Saya tadi dinya berarti di naon alladzi salat azaimu wa hasunat niatuhu. Falam yakub an iqamati syi'arin jeung ari para sahabat pada henteu lemah ketika negapkeun syiar agama Islam. Tidak pernah ada terdengar ayah sahabat kurang ibadah dari. Semua sahabat berlomba-lomba dalam ibadah. Semua sahabat ingin selalu berada dalam saf pertama. Lamun sholat teh panaon parbut-parbut hayang panghareupna. Di lima santriin lah katanya. Lamun sholat hayang panghareupna we.
pangharep na deket hordeng. Ngarana likum-likum, Allahumma lantas jalan saya tahu. Tinggunawan eta salatnya batu mazikir, imah tadaikeun zikir ti baheula. Tadaikeun wiridan. Padahal mantarokal wirda bahwa saja meninggalkan wiridan eta monyet. Anteng aya monyet lewat. Monyet. Jadi wiridan heula. Tingalikeun nanti. Badasar ada monyet lagi. Amma ba'du sabadana maca bismillah alhamdulillah salawat sinareng salam fa hadza ihtisarun min kutubil arifin. Ieu teh ringkasan tina kitab-kitab anu nganyahokeun anu pada nyarahong ke tina naonna tina keteranganna di payun. Wa tahisun min kalamil a'immatil mutaqaddimin. Jeung ieu merupakan kesimpulan para ulama-ulama mutaqaddimin bukan mutakhirin. Ini diambil dari ulama mutaqaddimin. Al-Raddu cek imam pendapat siapa pengarang kitabnya namanya Al-Hafiz Hasan Al-Mas'ud ya. Aku mendatangkan ringkasan ini ahsanal milah dalam arti kata ini sebaik-baiknya tulisan. Dalam arti kata tidak dipersulit, digampangkan. Wa raddu bi taqrib ilmu mustalah hadis. Dan sengaja saya datangkan tulisan ini sebagai jalan ilmu pengetahuan tentang ilmu mustalahul hadis. Ilmu mustalahul hadis itu nanti dijelaskan di depan ya membadainya. Ilmu untuk mengetahui tentang matan, sanad, rawi dan lain sebagainya. Jadi orang teh ngaji itu bakal ngaji benar-benar meneliti. Jadi ahli hadis ini mah itu. Tadinya ahli hadis dan ahli hadas. Kalau ahli hadis kenalan taraboga iya taraboga antara suci saya tahu. Nanti bang adus ya saya tahu. Tiap puting, tiap subuh mandi deh, mandi saya teh ahli hadas juga nih. Sok hadis wae. Kawin kacang coba hadis deh. Bahwa min ajalin mu'alifat dan ini sebaik-baiknya karangan loh. Makanya kitab ini dipakai. Kalau Anda nanti ditakdirkan menjadi mahasiswa di Universitas Al-Azhar, amin ya. Eta teh bakal dikaji ilmu mustalah hadis itu dengan benar-benar. Makanya jadi kajian ini, kajian biasa referensi itu. Kitab Minhatul Mu'is. Lamun diwarna itu kitab dasar. Ya sama dengan baik dunia nanti. Ya, dasar. Wa in kana muntaziman fi silkil muqaddimatnya kitu deui teh memang termasuk di antarana gitu. Bahwa ieu kitab teh atau ringkasan ieu teh merupakan susunan-susunan. Disusun teh ya hanya sebagai langkah pendahuluan saja lah gitu. Ulah dianggap kelas mahir. Jadi kitab ini bukan kitab kalangan atas tapi kitabnya kalangan dasar. Jadi wajar lamun ayeuna nu ngajina teh kelas dasar. Da ahli hadis lain yang memberinanya ketika lamun jago hadisna santri di rumah hafal hadisna ge minimal 1000 umpamana ya. Mulai imam ngaji dengan hiji wae 1000 ngan hiji wae gitu. Hadisna ngan hiji na innamal a'malu binniyat baheula teu diganti. Wa qad samaituhu min hatal mughis bi ilmi mustalahil hadis. Geus ngaranan kaula kana ieu kitab ngaranna kitab Minhatul Mughis fi ilmi mustalahul hadis. Itu ieu kitab ngaranna teh Minhatul Mughis bisa ditanyakeun ka Kubolot. Kitab naon dikaji? Kitab Minhatul Mughis. Naon eta? Kitab tentang mempelajari ilmu mustalah hadis. Naon ilmu mustalah hadis? Ah si Bapak bawel. Pokoknya mah kitu ya mustalah hadis, Pak. Rojian minallah, bukan roja. Ngaroja ka Allah gitu. Roja teh ngarep-ngarep nah hiji jalma pikeun narima balasan. Balasan naon? Balasan anu layak ku sabab amal. Nah, urang tak roja kan. Aya orang ngaroja ka Allah. Da urang geus takorup ka Allah, geus maca bismillah, geus daek ngajina, geus daek ngalogatana, ngaroja ka Allah tu ayeuna mah. Rojian minallahi taala atau sing menang taufik. Sing minang taufik wal hidayah jeung hidayah. Mata wabillahi taufik wal hidayah. Jadi naon tah mah ngaheulakeun taufik jeung hidayah. Wal hidayah ila aqwamit thoriq, menang petunjuk kana naon? Kana pangkuat-kuatna jalan. Jadi urang hayang menang petunjukna. Sing menang hidayah ti Allah, urang bisa mempelajari ilmu hadis kayak apa itu.
Antara hidayah dengan taufik kelaan mana? Kelaan hidayah pada taufik. Hidayah dulu baru taufik. Ada ulah taufik ulah terus hidayah. Iya mah ceramah teh wabil hidayati wat taufik. Wabillahi taufik wal hidayah. Kebiasaan santri mah wabillahi taufik wal hidayah. Jeung ka Allah taufik jeung hidayah. Padahal mah wabil hidayati wat taufik. Kudu kitu. Wabil hidayati wat taufik wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa harus hidayah dulu? Tidak taufik karena memang taufik mah itu merupakan tingkatan kedua sesudah hidayah. Kalau hidayah apa? Khalqul qudratit ta'at. Di dalam manusia bisa taat, ayeuna hidayah. Menang hidayah santri biasa nama molor jeung sakit tiba-tiba datang ngaji geuningan tarojol ka dieu. Geus menang hidayah geuningan si mamang eta. Biasana mah tara katempo komo subuh mah. Tiba-tiba teh subuh tadi masa salaman umpamana teh aya geuningan menang hidayah. Teh menang Lailatul Qadar mata can ieu teh. Kakarang menang hidayah. Menang hidayah daek naon taat ka Allah. Datang ke imah ka dieu maksakeun masantren hidayah eta teh. Di pasantren ayeuna daekeun ngaji hidayah keneh. Ngan lamun geus istiqomah tina ngajina, istiqomah tina ibadahna kakarang naik kana taufik. Kesembaran Allah beri taufik ka jalma-jalma. Allah coba heureuy ka jalma istiqomah teu tina ibadah. Istiqomah teu tina ngaji. Lamun di jalma geus menang istiqomah, insyaallah bakal menang taufik di Allah. Bentuk taufik adalah diberi gampang ngaji. Bentuk taufik di Allah diberi benar-benar khusyuk tina ibadah. Mantap taufik teh hese. Ulah dianggap taufik gampang, kecuali opik eta. Jadi ngaranna taufik itu sebenarnya dia sudah mendapatkan gelar taufik tapi belum bisa mengamalkan taufik. Jadi taufik itu penting dan istimewa. Hanya beberapa gelintir orang yang bisa mendapatkan gelar taufik. Bersyukurlah orang yang mendapatkan nama taufik. Karena orang lain belum tentu mendapatkan taufik. Wal hidayah ila aqwamit thoriq. Walaqad aqulu li talibil ilmi allazi gimana siran. Walaqad aqulu li talibil ilmi allazi yabwil huda wa yarum wa yasawabi itu. Jeung teman-teman ngucap kaula nyarankeun kaula cek saha cek ieu pengarang kitab. Kaula nyarankeun li talibil ilmi ka jalma-jalma nu keur neangan ilmu allazi yabwil huda wayahna ieu ka jalma-jalma anu keur neangan ilmu teh supaya mengharapkeun hidayah. Kudu biasa kan Allah ya Allah abdi sing ngaji hidayah mudah-mudahan ieu ngajina teu belang betong. Ka Allah teh kudu kitu. Ulah ayeuna we kakarang datang ngaji isukan teu deui setan. Sare deui biasa deui kembali kepada asal. Dohor hese dihudangkeunana cenah puasa bulan puasa tapi ngan sare nu digedekeunana. Urang teh minta hidayah ka Allah wa yarumu wajah sawabinya kitu deui mengharapkeun naon hayang menang kebenaran. Kan ari ngaji pas menang kebenaran. Ku datangna urang ka tempat pengajian, ku daekna urang ngaji, akhirna urang menang ilmu, menang kebenaran. Bageula macan ngarti jeung aya ngaran hadis teh hadis marfu, aya hadis mauquf, aya hadis muannan, aya hadis mu'adhdhaf, aya hadis mudallas, aya hadis maudu, aya hadis dhaif, aya hadis hasan rizati, aya hasan rizati. Banyak hadis-hadis nanti ke depan. Kita akan diberikan pelajaran tentang hadis-hadis nanti di depan. Ayeuna mah urang ngaji heula we. Ya, ngaran ngaji pembukaan. Bisa yang ngaji terlenggan ya gampang. Pokokna mah insyaallah urang tamat ngaji. Tamat ngajina kita teh. Ya qari'an ilmal hadis diroyah, he jalma-jalma anu keur maca ilmu hadis diroyah. In rumta tahriron faluz bi kitab. Wah, iklan musannif ya. Jika Anda ingin meneliti ilmu hadis, maka coba lihat, ambillah kitab saya dengan baik. Pelajari.
Kalau Anda ingin memahami tentang ilmu hadis diroyah, pelajari kitab ini. Itu bahasa. Palakod hawa mal ihtisor fawaida. Sungguh kitab ini menampung, mencakup beberapa faidah-faidah secara apa? Ringkas. Pokoknya malam yahwiha siprun ma'al itnam. Kitab ini pengarangnya tidak pernah menghibur kata-kata yang berlebihan. Pokoknya mah langsung bil ihtisaril kalam, langsung kepada materi. Tengayai kemana-kemana kita bilang. Terangkan karena corona bola tuh, terangkan karena politik itu, terangkan karena segala itu langsung hadis ieu ngaranna ieu, hadis ieu ngaranna eta enakna. Jadi kitab ini kenapa menjadi rujukan di seluruh dunia sebagai ilmu mustalahul hadis, karena memang kitabnya simpel, usina simpel. Sok ngaji kitab Baikunia. Dina kitab Baikunia simpel deh. Simpel. Jadi kan bentuknya kan tidak panjang. Sok ayeuna ngaji minta kitab Minhajul Nazar atau Alfiyah Suyuti, itu kitab hadis, bukan kitab Alfiyah Nawawi. Alfiyah Suyuti mah eta naon? Nazman hadis, ilmu mustalah hadis. Boleh kitabna Nuzhatun Nazar, Ainul Ma'bud, banyak kitab-kitab hadis itu. Ulangan hadis abah ini pun. Ya, itu mah hadis riwayah namanya, bukan hadis riwayah. Anu kudu membentukkan pikiran orang hadis riwayah, meneliti itu. Ieu kudu apa li hadis nabi, hadis mauquf apa hadis marfu? Apakah ini hadis apa? Gitu. Nanti di depan bakal ada penjelasan. Iya mah yang masih nyantai kan ya. Kayak itu nah, nanti kan. Saya itu nanti bakal diterangkan oleh. Jadi itulah diantaranya. Wa ata buyutal panni min abwabiha. Jeung kaula nyiapkeun ngadatangkeun bet-bet pan di dieu. Tina naon min abwabiha tina masing-masing babna kayak aya dibere bab teh tenang we. Aya babna di dieu. Wajanan yang maksudi khairul ubah jeung nya kitu di dieu teh engke kaula teh ngamaksud ka jalma anu keur ngaji di dieu teh supaya bisa mengambil kesimpulan dengan baik ti para ulama anu geus memberikeun skema, geus memberikeun pelajaran materi-materina tentang ilmu hadis riwayat. Wa ilal ma'ani qad asara fa asbahatil aqli sabirotan bi ghairi niqabi. Jeung nya kitu deui ieu teh kitab teh geus ngajelaskeun kana sababaraha makna-makna anu mana qad asaro geus ngisarahan kaula teh ka jalma-jalma anu kumaha, jalma anu daekeun ngaji jeung mempelajari ieu kitab. Fa asbahatil aqli atu jadi pikeun jalma anu berakal sabirotan eta anu ngaleumpangkeun bi ghairi niqab kalawan tanpa tutup. Maksudna ieu teh ilmu majelis. Nah, maksudnya lempang tanpa makai itu. Artinya, jalma anu berakal, kitab ini kalau sudah Anda kaji, itu akan membuat orang-orang yang berakal ibarat sebuah perjalanan yang bebas hambatan, tanpa ada lubang di tanah yang bisa menghambat perjalanan. Lalu orang geus ngaji ieu, pokokna mah longsong. Pokokna mah gampang ngaji hadis. Itu maksudnya mah keikhlasan gitu. Cek kitab ieu ya. Jika kata musonif ya, kalau ngaji ini don't worry my friend, aku akan tunjukkan jalan yang terbaik buat Anda. Ya understand? Artinya apa? Kayak ayat ya, langsung kurang diikan. Oh hadis mudalas kita mana ya? Oh hadis mu'an mana na ya? Tak enak gitu. Jadi mau susah ngaji ini, mau susah. Kalau mikir teh berenangnya, nah kayak dipraktekkan ke orang ketika ayat jauh menangkut an ingan ieu tinggal kurang ieu sahabat menteri ayat tabiin ke ayat tabiin terus diambil di situ. Itu yang dimaksud. Nanti ada pelajaran juga buat tahlil. Kumaha carana mengkaji saharobina ieu kumaha bentuk matana, apa sanadna nyampe ke kanjeng Rasul gitu. Kayak di poin terakhir. Selanjutnya muqaddimah. Ini adalah season pertama pendahuluannya. Yang qasimu ilmu hadis ila qismaini. Ilmu hadis kabagi dua. Kahiji ilmu hadis diroyah seperti kitab ini dan kitab Baikunia termasuk ya. Ini kedua ilmu hadis riwayat. Ilmu hadis riwayat. Walikullin minal ilmain mabadi. Setiap hiji-hijina tina dua ilmu ieu ngabogaan mabadi masing-masing. Penting bisa yang bagi dikulisariin minal kunun ayarifa haduha wa nisbatuha dan lain sebagainya.
penting pikeun jalma anu keur tumandang dina hiji ilmu eta kudu apal kana mabade anu 10. Karena ilmu teh aya 2 tina hadis, aya ilmu hadis riwayah, ilmu hadis riwayah, maka di dieu bakal diterangkeun naon mabadena ilmu hadis riwayah jeung ilmu hadis riwayah. Anu pertama di dieu mabade ilmu hadis riwayah. Yuhaddu ilmu hadis riwayah. Naon sih disebutkeun ilmu hadis riwayah teh? Ngaran ilmu hadis riwayah nyaeta wa huwa al-ma'ruf bi ilmi mustalah hadis. Jadi ilmu hadis riwayah adalah ilmu mustalahul hadis. Urang kenalna gitu. Jadi ilmu nyebutkeun hadis riwayah mesti kenal. Eta keur ngaji naon sih? Ngaji mustalahul hadis. Nah, biasanya gitu kan. Oh, kita sedang mengkaji ilmu mustalahul hadis. Ya. Apa yang disebut dengan ilmu mustalah hadis atau ilmu hadis riwayah? Ilmu yu'rafu bihi ahwalus sanad wal matan. Jadi ilmu hadis mustalah hadis itu adalah ilmu untuk mengetahui keadaan sanad, ilmu untuk mengetahui matan hadis, ilmu untuk mengetahui bagaimana cara menerima hadis, termasuk tahammul dan wal ada bagaimana cara menyampaikannya, dan wasifatul rijal juga sifat para perawinya, wa ghairi dan lain-lain. Jadi artinya ilmu mustalah hadis ini ilmu penting pikeun jalma anu keur mempelajari ilmu hadis. Karena eusi tina ilmu hadis nya naon? Keur mempelajari tentang sanad, mempelajari tentang matan urang teliti urang matan. Ini sanadnya diteliti, termasuk kaifiatnya, prakteknya ketika datang menerima hadis. Apakah kita hanya menerima dengan terbuka saja? Bahwa ayat ini hadis, ini hadis. Ubul watun minal iman itu adalah hadisnya doib. Emang ubul watun mana itu hadisnya Nabi? Ternyata oleh wahabimanya. Itu mah hanya kata-kata mutiara, bukan hadis Nabi. Tidak pernah ada yang mengatakan ubul watun minal iman. Tidak salah. Jadi ada kata-kata yang dianggap hadis oleh mereka. Makanya kita jangan langsung menerima langsung. Udah diteliti lagi hadis lain gitu. Man akala zubab fahuwa dakhulal jannah. Subhanallah. Man akala zubab fahuwa dakhulal jannah. Barang siapa yang makan zubab, maka dia masuk. Wis. Hadis naon ya? Padahal man akala zubab itu di mana laleur? Man akala zubab saja mau ngadahar laleur fahuwa dakhulal jannah. Maka bakal asup 2 jam-jam. Jannah di mana jannah? Ayat jannah, ayat jannah. Ari surga mah ha jannah. Lamun ha jannah eta mah jang sayap gitu. Saja mun ngadahar laleur pasti eta kadang asup naonna. Jang-jangna. Dia mah bari mau nanti ngadahar teh zubab. Pasti na asup surga. Naon man akala zubab bahwa dakhala jannah. Jannah dirinya surga gitu. Jadi ilmu mustalah hadis itu adalah ilmu untuk mengetahui sanad, matan, cara menerima, cara meriwayatkan, cara menyampaikan, dan juga bisa mengetahui sifat-sifatan orang yang meriwayatkannya. Itu penting bisa tadi itu tadi. Wa mauduhu selanjutnya naon ari mauduna topiknya atau bidang garapannya apa? As-sanad wal matan. Ini garapannya nanti. Yang akan digarap itu adalah keadaan sanad dan matannya. Ya, apakah nanti min haitsu sihah wal husn, apakah sanad atau matannya tersebut sahih, hasan, wa nahu dzalik atau sahih? Apakah sahih li zati, apakah hasan li ghairi, apakah husain? Ya. Hasan, ayat sahih nanti lupa. Gitu. Wa samratuhu ma'rifatul hadis sahih, nanti buahnya ya. Buahnya kalau kita mempelajari ilmu mustalah hadis adalah ma'rifatul hadis sahih. Kita akan tahu mana hadis yang sahih dan mana hadis yang tidak sahih. Ini pentingnya ngaji itu. Kenapa kayak apa? Karena hadis sahih karena kita tahu ini matana itu, sanadna ieu, rawina ieu, maka yang paling penting saja sanad, matan, rawi. Di depan ada nanti pelajarannya. Wa awal man sonafa fihi al-qadi Abu Muhammad Hasan bin Abdurrahman Ar-Romahul Muzi.
Dan orang yang pertama kali di sini, yang pertama kali mengarang kitab tentang ilmu mustalah hadis adalah yang namanya Qadi siapa? Muhammad Hasan bin Abdurrahman Ar-Ramahul. Jadi perintis pertama, ya. Perintis pertama ilmu hadis diroyah itu adalah Qadi Muhammad Ar-Ramahul. Beliau ini wafat pada tahun 360 Hijriah. Karangan kitabnya apa di sini? Suasana Kitabahu Al-Muhaddisul Al-Fasil. Kitab karanganana eta Imam Rohamul Mujiteh nyata Al-Muhaddisul Fasil. Tapi kitab ini susah dicari. Kitab ini susah, jangankan di Indonesia, di Mesir ini sudah kenal. Kisah Imam ini Hasan Al-Mas'ud. Jadi kitab Al-Muhaddisul Fasil mungkin kalau belum beredar ini belum tentu benar. Karena kita cari yang benar mana kita. Jadi perintis pertama namanya Muhammad Hasan bin Abdurrahman Ar-Ramahul. Terus bagaimana? Kemudian diteruskan oleh Imam Hakim Abdullah An-Nisaburi, ya, yang meneruskan mengarang kitab hadis diroyah itu Imam Nisaburi. Cuma susunan karyanya tidak beraturan, masih kena bingung. Itu cuma maksudnya, gitu ya. Jadi nerangkan kitab tentang hadis diroyah tapi nerangkan mudoi, nerangkan kitab doi tapi nerangkan tentang hadis mu'allaq. Cuma itu di situ. Mungkin pemahaman dari pengarang kitabnya seperti itu. Mungkin ayat kitab sesudah Imam Romahul Muzi ada namanya Imam Nisaburi, tapi susunan karyanya itu masih tidak beraturan. Tasabada eta datang ngaran Abu Nu'aim Al-Asfahan, Imam Al-Asfahan, orang Isfahan. Ngarang kitab deui eta oge sama. Akhirna sabada Imam Al-Asfahan aya deui nu namina teh Imam Khatib Abu Bakar Al-Baghdad. Ya, bukan ISIS. Kalau ISIS mah Junaidi Al-Baghdadi. Abu Bakar Al-Baghdadinya Junaid, ya. Kalau ini mah Al-Khatib Abu Bakar Al-Baghdad. Imam Abu Bakar Al-Baghdad ini menyusun kitab tentang riwayat hadis, diberi nama kitabnya dua. Kitabnya Al-Kifayah dan Al-Jami di Adabi Syekh Was-Sami. Dua kitab karangan eta tentang karangan kitab hadis riwayat. Sabada eta ya imam namanya Qadi Iyad. Dia ngarang kitab namanya Al-Imla. Ada juga Abu Hafsin ngarang kitab Ma Yas'alul Muhaddis Jahla. Dan yang terkenal juga ada kitab Al-Fiyah Suyuti Nazoman Hadis. Ini sudah abad-abad besi. Ada juga kitab yang terkenal dan ternyata ini adalah ulama Nusantara, kebanggaan kita. Kitabnya namanya Minhajul Nazar, karena ulama kita yang mendunia namanya adalah Syekh Muhammad Mahfud At-Tirmasi. Jadi Syekh Mahfud At-Tirmasi pengarang kitab Minhajul Nazar. Saya kitab dengan saya diri dulu, tapi penjelasan luas sekali tentang masalah hadis. Jadi Imam dina kitab Minhajul Nazar mah eta teh metode pembahasanna luas gitu. Baik dina sarahna, baik dina kitab Nazoman Mustalah Hadisna, jeung sajabina sampai saat ini pun kita mendapatkan kitab karena Minhajul Mughis, ieu ge kitab anu khusus nerangkeun tentang ilmu mustalahul hadis. Ngarang kitabna kitab hadis diroyah atau ngarang mustalahul hadis. Naon istimdadna? Eta mah engke bakalna ari istimdad dina sumber ilmu di mana? Ya tina hasil penyelidikan, menyelidiki tatabui ahwali ruwatil hadis kan menyelidiki keayaan para perawi hadis gitu ya. Di naon diselidiki rawi ieu saha anu ngariwayatkeun saha, terus ditingali sanad-sanadna. Apakah ada rawi yang sikoh atau tidak? Apakah ini yang meriwayatkan ini orang yang terpercaya atau tidak? Oh, ini ternyata orang yang fasik. Biasanya hadis dhaif. Kalau ada hadis dhaif, oh ini dhaif, biasanya dilihat dari rawinya. Ya, dilihat dari rawinya. Wa hukmuhu annahu fardhu ain. Nah, hukumna ari ngaji kumaha? Hukumna ngaji kitab hadis ieu fardhu ain pikeun santri nu aya di pesantren. Wajib personal tu personal. Sadayana wajib kudu ngaji. Sabab urang bakal dijadikeun tokoh kayak di hari. Tokoh kayak di kampung. Lamun ayeuna urang teu ngaji kitab hadis kumaha? Menghadapi umat. Cek umat teh, punten Pak Ustaz, hari hadis muadol naonnya? Eta hadis muadol kan mah.
Nah, juga orang itu ngerti hadis maaf dong. Ngaji tara itu, ngaji kitab nabi jadinya. Saya kita musolawul hadis yang kalinya kita mihatul muhis kudu dek ngaji wajib hukumna santri ngarah kenal atau karena istilah-istilahna atuh. Sehingga pernah nih babaturan menjadi arajengan. Oh itu hadis mu'alaq loh. Oh iya itu udah pernah ngaji. Oh iya Hasan Lizati atau Hasan Liwairi. Oh iya sahih. Kapan jadi kenal orang pada hari apal mah minimal apal henteu paham pisan mah atau apal-apal heulanan gitu. Maka wajib hukumna urang fardhu ain pikeun jalma ala manin farodah bihi anu mencil artinya berangkat dari kampungnya masing-masing datang ke pesantren maka dia wajib ngaji nanti setiap orang. Tetapi fardhu kifayah hukumna cukup diwakilan kumaraneh saleh. Berangkat di kampungna teu wajib sakampung kudu ngaji hadis. Atau kabeh ngaji mah di kampung saha terus kabeh. Lamun kabeh ngararaji kosong berenang di kampung. Nah, Anda sebagai perwakilannya maka wajib kudu ngajina engke datang ke kampung kurang disampaikan deui tentang masalah ilmu hadis gitu. Wa nisbatuna ari nisbatna mah tabayun dengan ilmu yang lain. Ilmu hadis diroyah lain ilmu hadis riwayah, ilmu hadis riwayah lain ilmu hadis diroyah. Ilmu hadis dan ilmu fikih lain ilmu hadis. Ilmu hadis dan ilmu nahwu, ilmu nahwu dan ilmu hadis. Jadi itu maksudnya tabayun. Jadi patut-patutnya. Jadi beda gitu ya. Eusi nama berenang hukum nate nisbatna jelas berbeda. Antara ilmu hadis berbeda dengan hadis riwayah dengan hadis riwayah. Apalagi dengan fikih. Walaupun ada bahasa istilah namanya fikih hadis. Seperti kita Bapak Bulughul Maram. Bulughul Maram sebenarnya fikih hadis ya. Dia itu fikih tapi bentuknya hadis-hadis. Genah tengah di kitab Bulughul Maram teh. Karena itu adalah hukum-hukum tentang hadis-hadis Rasulullah. Itu dijadikan hukum, kumaha hukum junub, kumaha hukum wuduna, kumaha hukum salatna, sifat-sifatan salat Nabi kumaha. Jadi eta salah satu contoh kitab hadis fikih atau fikih hadis adalah kitab Bulughul Maram dan lain sebagainya. Nah masalah-masalah nu bakal diterangkeun padilahna urang ngaji hadis diroyah nya eta termasuk pangmulia-muliana ilmu pengetahuan. Naon sababna yu'raful maqbul wal mardud karena dengan mempelajari ilmu hadis diroyah itu akan bisa diketahui mana hadis yang makbul yang diterima dan mana hadis yang mardud yang ditolak oleh kita. Oh ini tolak doi mau desa kabeh hadis doi ditolak ya. Ulah nurutan pemahaman baku. Walaupun kita tahu bahwa itu hadis dhaif, teu sakur-sakur hadis dhaif eta teu meunang dipake. Anu teu meunang dipake mah hadis naon? Hadis maudhu jeung hadis mudallas. Lamun hadis maudhu mah hadis dijieunnan. Itu hadis dijieunnan umpama teh mah afdalul ismi indallah wa Abdullah wa Ahmad ya. Wa Abdul ismi li ghairi wa ismu As'ad Humam. Sebaik-baiknya nama adalah Abdullah bin Ahmad, tapi panghaus-hausna ngaran As'ad Humam. Dari mana ini dari ternyata keluar itu nama As'ad Humam. Eta berarti hadis anda. Hadis maudhu dijieunnan eta mah. Katana aya bahasa hari eta nyebutkeun man azama maulidi untuk safyan lahu yaumul kiamah eta teh hadisna. Coba abang datangkeun tadi acan pernah ngaluarkeun kata-kata man azama maulidi. Teu aya eta dina hadis. Bisi eta teh hadis maulid. Karena ini orang ngajina dia ilmu hadis, ilmu hadis. Pangtengakeun guru datangkeun tadi. Ayana dina naon karangan Imam Nawawi. Tapi dia disebutkan di mana kalau sugan rawahu sahabat. Saya rawahu. Kalau dikatakan hadis dhaif ya kudu aya rawina sana. Lalu dikatakan hadis maudhu ya mungkin bisa. Tapi lamun aya anu disebutkeun aya dina kitab naon jadi selama ia akan mengatakan. Tapi disebutkeun maudhu bisa kan. Dan dengan sekarang itu para mubalik gitu. Nah sampai kayak akan mendakan gitu. Di saya pembedaan lagi. Ngarang kayak di sana.
bisa menjelaskan mulai. Tapi sampai saat ini saya belum pernah ketika tampil di Namudan melibatkan hadis man azoma maulid. Soalnya catatan hadis aslinya. Di mana coba ayat kita Bukhari tidak Muslim. Jadi kedua ayat aina pun jadi yang hadis. Belajar dari hadisnya di hadis maudhu atau hadis baik atau hadisnya. Kalau pun hadis baik bisa saja kita praktekkan, tidak apa. Eta beres tentang mabade ilmu hadis riwayah. Selanjutnya mabade ilmu hadis riwayah. Ari hadis riwayah kumaha cenah? Ngaran hadis riwayah ma ilmu yastamilu ala naqli ma udifa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang disebut dengan ilmu hadis riwayah mah nyaeta ilmu anu membicarakeun hal-hal anu disandingkeun diidopatkeun ka kanjeng Nabi, apapun yang ada dalam Nabi, baik itu katanya qaulan, ucapan, au fi'lan atawa perbuatan Nabi, au takriron atawa penetapan Nabi, au sifatan atau sifat kelakuan Nabi. Jadi semua ucapan, tingkah laku, diam dan sifat-sifat Nabi menjadi hadis. Nah, hadis riwayat. Ini contoh ya. Nabi ketika sholat Abu Hurairah meriwayatkan bahwa ketika aku sedang sembahyang dengan Nabi, waktu mengucapkan takbiratul ihram Allahu Akbar, Nabi menyimpan telapak tangannya itu di atas pusara. Datang dia Abdul Mas'ud, Nabi itu menetapkan dua telapak tangannya tepat di pusara. Kan beda-beda kan? Tapi itu menjelaskan apa? Sifat Nabi. Jadi hadis itu. Atau Nabi makannya Nabi memakai tangan kanan. Nabi kalau makan tidak pernah berdiri. Itu berarti nanti sebuah sifatan Nabi, bahwa Nabi ketika melakukan makan itu tidak pernah berdiri. Kaos sudah bayar, kurang ada kerupuk, ada cilok, kadang-kadang beli cilok Nabi di sampurna sama mangkok. Kelakuan gorengnya naruhikeun tah kelakuan cilok. Wa maudhu'uhu zatun Nabi sallallahu alaihi wasallam min haitsu ma yahusu topikna naon anu bakal dipelajari dina naon, dina ilmu riwayat teh naon, lapangan pembicaraan naon zatun Nabi, tentang pribadi Nabi, baik ditinjau dari beberapa sudut tertentu. Jadi hadis apa? Hadis riwayat mah ya sedang meriwayatkan tentang Nabi, pancet Nabi lagi kieu eta kan berarti tentang Nabi. Namanya riwayat. Berbeda dengan hadis riwayat. Hadis riwayat mah adalah keasliannya, sanadnya, matanya, rawinya yang dipelajari. Bukan ucapannya, bukan perbuatannya. Kalau yang diteliti perbuatan, ucapan nggak perlu diteliti lagi. Makanya Imam Bukhari ketika disodorkan mana yang penting antara sanad, matan dan rawi. Cek Imam Bukhari yang paling penting adalah rawinya dan sanadnya. Kalau sanadnya nyampe Rasul, sahih. Kalau rawinya orang-orang yang siqah terpercaya, sahih. Walaupun makannya kesaruannya makan. Biarkan makan seperti apa, yang penting rawinya dan sanadnya jelas. Imam Bukhari. Ulah imah ayo imam awak kudu bid'atin dolalah, belum bilangin dolalah we. Ya, saharawina teh apaleun, sanadna teh apaleun. Make nyalahkeun ka imam-imam besar. Cek Imam Syafi'i bid'ah teh henteu sakabehna bid'ah itu dolalah. Sabab ada bid'ah syar'i, ada bid'ah lughawi. Bid'ah lughawi itu berarti bid'ahna bid'ah anu hasanah. Bid'ah teu bid'ah majmumah, lawan bid'ah tina agama karena ngaya-ngayakeun perbuatan teu aya di zaman Nabi. Dina ibadah. Urang teh salat maghrib 3 rakaat ngan kana urang mah terhusuk aya kita mah salat teh 4 rakaat. Tanu kitu teh nganyar agama, nganyar ibadah anu kitu bid'ah. Nyebutkeun mauludan bid'ah karena teu aya di zaman Nabi. Apakah itu maulid ibadah? Bukan, dia hanya sarana kita meluapkan kegembiraan kita kepada Nabi. Dan ketika maulid pun yang kita isi adalah dengan apa? Pembacaan Al-Quran,
ayadina membaca sholawat pada Nabi, lalu mendengarkan mauizah hasanah. Apa salah? Ditambah lagi jarah itu bid'ah, memusyrikan. Dari zaman Nabi jarah. Ada sina jarah naon, ngadoakeun batu, ngaca yasin, maca Quran, tahlil gitu. Emang tahlil enggak boleh? Ngaji enggak boleh. Jadi banyak orang yang mengatakan itu ibadah. Padahal ziarah itu adalah sarana. Mulut juga sarana, kajaban sarana, termasuk HP sarana. Ini bid'ah bukan? Bid'ah enggak? Bid'ah, tapi ini bukan bid'ah yang mazmumah. Sebagai sarana kita untuk menyampaikan risalah-risalah yang ada dalam kitab-kitab, biar mereka tahu mana tentang ilmu hadis atau ilmu fikih, ilmu yang lainnya. Jadi sekali lagi, masalah bid'ah kita perlu apa? Perlu kajian dalam pembahasannya. Di antara mabadiknya, siapakah yang pertama kali membuat ilmu hadis riwayah? Orang yang pertama kali menyusun membukukan hadis riwayah ini adalah Syekh Muhammad bin Syihab Az-Zuhri. Dia wafat tahun 124 Hijriah. Imam Az-Zuhri ini adalah seorang imam dan ulama besar di Hijaz dan Syam, di Damaskus, ya. Beliau ini pertama kali mendewankan atau membukukan hadis ini atas perintah Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Ini khalifah di zaman Bani Umayyah, ya. Dia ini termasuk khalifah yang sangat bukeh, terkenal. Cuman sayang dia memimpin khalifahnya hanya 2 tahun doang. Di salapan dia sampai 100 dia 3 tahun kurang, ya. Walaupun hanya menjabat 3 tahun, tapi jasanya Umar bin Abdul Aziz ini diakui oleh umat Islam dan umat-umat yang lain juga. Karena apa? Khalifah Umar bin Abdul Aziz ini patut dicontoh oleh khalifah yang lain. Di antaranya dia mempunyai inisiatif untuk membukukan hadis-hadis. Kenapa dibukukan? Karena sahabat sudah banyak yang meninggal, tidak ada. Yang ada tabiin sudah banyak yang meninggal, tinggal tabiin. Sudah jelas pasti akan berbeda. Lamun tadi dibukukan, iya bahaya gitu. Banyak orang yang membuat hadis palsu atau hadis maudhu nantinya. Nah, pertama kali oleh Umar bin Abdul Aziz diinstruksikan kepada siapa? Kepada wali kota Madinah. Namanya Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm. Iya, Abu Bakar bin Hazm teh diperintah mengumpulkan hadis tisaha ti tabiin awewe. Hebatnya. Pertama ti tabiin awewe, si awewe. Masih kene aya nyisa tabiin, bukan sahabat loh. Sahabat sudah pada meninggal, tinggal tabiin. Awewe ngaranna Amroh binti Abdurrahman. Dia ini seorang wanita yang banyak meriwayatkan hadis-hadis dari Siti Aisyah. Dibukukan langsung. Nah, setelah itulah Khalifah Umar bin Abdul Aziz baru menginstruksikan kepada Ibnu Syihab Az-Zuhri. Dan Az-Zuhri itulah mengumpulkan hadis, ditulis dalam sahifah lembaran-lembaran, dikirimkan kepada masing-masing gubernur-gubernur di wilayah-wilayah. Selembar. Oleh karena itulah, oleh para ahli sejarah dan ulama, Ibnu Syihab ini adalah ditetapkan sebagai orang yang pertama kali membukukan hadis secara resmi atas perintah Umar bin Abdul Aziz. Setelah itu baru muncul Sabada Ibnu Zuhri periode keduanya, mulai disponsori Khalifah Bani Abbasiyah, bukan dari Bani Umayyah lagi. Ulamanya diantaranya Ibnu Jurayz, Ibnu Jurayz ngabukukan hadis di Mekah. Imam Malik ngabukukan hadisnya di Madinah. Imam Rabi bin Sabih ngabukukan hadis di Basra. Imam Sufyan As-Tsauri ngabukukan hadis di Kufah. Imam Al-Auza'i ngabukukan hadis di Syam. Tapi sadayana eta imam-imam anu tadi ngaguruna karena Imam Az-Zuhri. Maka lamun urang ningali karena skema guru-guru hadis pasti ujungnya karena Imam Az-Zuhri. Imam Malik dan Az-Zuhri karena dia adalah dasar pertama yang membukukan tentang ilmu hadis. Sakitu ngabiatur, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bi anana tarabna wa inana asrafna asrafna fatub alaina tauba silukullah hauba
والإخوان وسائر الهلال وكل ذي محبة أو جيرة أو سبة والمسلمين